Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasta Pun Salviana Putri ti SMP 1 Cilimus bade nyaritakeun dongeng anu judulna Sakadang Kuya jeung Sakadang Monyet Ngalanangka. Kacaritakeun sakadang kuya jeung sakadang monyet keur sarare di sisi leuwih dina tangkal kiara. Sakadang monyet sare dina dahan anu panghandapna, ari sakadang kuya sare dina sela-sela akad kiara. Dukue duadana teh sare tibra. Tengah peuting sakadang monyet nyaring. Tuluy ngahudangkeun sakadang kuya. Kuya, kurang sakadang. Aya naon sakadang monyet? Oi ngimpi, kami tangka-nangka, buahna mani leubeut. Di mana? Di tengah leuweung. Di mimpina teh ditebakeun loba-lobana oge. Keun isukan urang teh ayeuna mah urang sare deui we da peuting keneh. Ngadenge jawaban kitu sakadang monyet sare deui. Sarena teh meuli tibra. Ari sakadang kuya mah kana hese kana sarena deui teh. Keur kitu kadenge jang onye ngarindut cenah. Isukan marek ngalanangka, di Allah kabeh kusorangan. Da sakadang kuya mah teu bisa naik, di dahar kabeh kusorangan. Ngadenge kitu sakadang kuya kacida kagetna. Tuluy neangan akal, tuluy mikiran. Sanajan lila ulangna tapi teu burung kapanggi oge. Geus kitu mah reup bae sakadang kuya teh sare deui. Isuk-isuk wanci carancang tihang, sakadang monyet geus sudang. Jruh turun tina tempat sarena. Tuluy ngaguya-guyakeun ngahudangkeun sakadang kuya. Kuya, hudang heuy. Hayu urang neangan katea. Sakadang kuya hudang. Pek ngomong. Engke atuh sakadang monyet. Ayeuna mah isuk keneh. Ih, engke mah bisi kaburu di alaku batur. Apang tuh jalanna? Ih, puguh we. Dina mimpi teh ditebakeun lulu-luluna oge. Hayu atuh. Bring eta dua sobat anyar teh indit ka jero leuweung. Inditna teu bisa gancang sabab sakadang kuya lempangna buyut. Kira-kira wanci pecat sawot kakara nepi kanu dituju. Nyawe teu salah impian sakadang monyet teh. Di dinya aya tangkal nangka sagede butung munding. Buahna mani leubeut tinggal rayot dina dahan-dahanna. Sok-sok atuh geura naek, ulah ngahuleung bae. Ceuk sakadang kuya ka sakadang monyet. Gampang atuh neh mah. Ngan uing teh teh nyaho. Carana ngabeda
teu talang teu deui, tekel sakadang monyet naik kana luhur tangkal. Ceuk pikirna mah, ah, si kurea mah rek dibere anu atahna bae. Ari anu asakna keun we ku urang didahar kabeh ku sorangan di luhur. Dina luhur tangkal teh manehna terus nempakan ari anu sorana plek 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 dirawatan ku manehna. Ari anu sorana pluk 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 dipurakeun ka handap ka sakadang kuya. Tah, uya mere jeung nyaneh. Lamun aya nu asak naik ka dieu. Dina luhur tangkal teh sakadang monyet ngagorogotan nangka, leungeunna, sungutna, malah sukuna oge pinuh ku getah nangka. Ari sababna anu nangka di dahar teh nangka atah. Sanyanya lamun nangka asak mah lamun ditepakan teh ngangepluk lain ngangeplek. Aha, wea, mana nangka teh atah? Ceuk sakadang monyet ka sakadang kuya. Sakadang kuya teu nembalan. Ari rek manehna ningali ka handap, katembung sakadang kuya keur ngadaharan nangka asak. Karondeng jeung seungit deui. Malah nangka teh hampir beak. Tinggal jaramina jeung sikina anu babalatah di sabubunderan. Sakadang monyet kacida kagetna. Tuluy tuturugun nyamperkeun ka sakadang kuya. Sakadang kuya mah tong teuingeun. Nangka asak di daharku sorangan. Apan ieu oge pamere ti sakadang monyet. Dawin mah teu bisa naik. Keunang teuing ngasandang ka asak. Yeuh, aya sancamung deui. Nangka asak teh didahar ku sakadang monyet. Nya we ngeunah amis. Sakadang monyet teh menta deui, puguh da geus beak. Sakadang kuya mah kawas lain jeung sahib bae. Nangka asak didahar ku sorangan. Sakadang monyet teh pundung naik kana tatangkalan ninggalkeun sakadang kuya. Ari geus kitu mah sakadang kuya oge balik deui ka tempat asalna. Leumpangna beuki ngadedot lantaran beutengna sebeuteuing ku nangka. Rengsek. Wassalamualaikum warahmatullahi